Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajingkeun hanca garapan ngalogat kitab Kifayatul Adkiya bagian halaman 43. Hancana bait ka 64. Qolal mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wazi bi aunillahi wa qutaka wasrifan kullan bima huwa laikun mutabatila. Wazi jeung kudu ngabagi-bagi anjeun biaunillahi kalawan pitulung Allah waktaka kana waktu anjeun wasripan jeung kuduna sorupkeun anjeun kana waktu kulan kana sakabehna bima kana perkara huwa anu ari itu ma laikun eta anu layak mutabatila tur anu putus ti makhluk wungkul ibadah ka Allah. Lama amaro samang-samang sa marentah musonib awalan dina kawitanana bisorfi jami'il awkoti kana nasorupkeun sakabehna pirang-pirang waktu fito'ati dina pirang-pirang to'at. Zakarotah nyaritakeun musonib makana perkara yu'inu anu bisa nulungan itu ma ala dalika kana itu sorfu jami'il awkot fito'at. Fakola mangka ngadawuh musannif wazi ila akhirihi. Yani ngamaksud musannif wazi kana lafad wazi awqotaka. Wazi jeung kudu ngabagi-bagi anjeun awqotaka kana pirang-pirang waktu anjeun. Wafasli jeung kudu misah-misah anjeun hakana itu awqot. Wajadid jeung kudu ngabatas. Wahadid jeung kudu ngabatas anjeun hakana itu auqat wasrif jeung kudu nasarupkeun anjeun kula waktin kana saban-saban waktu fitoatin dina toat muayyanatin anu ditangtukeun waratib jeung kudu nartibkeun anjeun al auroda kana pirang-pirang wirid wal wadzaifa jeung kana pirang-pirang tugas alaika ka anjeun wa ayyin jeung kudu nangtukeun anjeun likulli waqtin kana saban-saban waktu syuglan kana kana kasibukan la yata'adda anu henteu ngaliwat itu syuglan hu kana itu waktu. Wasababu jeung ari sabab fil amri dina marentah bitauzi'i kana ngabagi-bagi bitauzi'il auqati kana ngabagi-bagi pirang-pirang waktu ila to'ati kana to'at anna nafsa kana saenyana ari diri eta ida warodat di mana-mana datang itu nafsu ala numtin wahidin kana jalan anu sahiji minat to'ati tina to'at adharot tah ngadohirkan itu nafsu al-milala kana bosen wal istiskola jeng kana ngarasa berat likauniha karna kabuktian ana itu nafsun etak majbulatun anu diwatekun ala sa'amati netepan kana bosen. Fakana mangka bukti eta tetep minal lutfi tina welas biha kana nafsu antaruha ariyen nyenangkeun anjeun bin nakli kalawan mindahkeun
min nau'in tina hiji warna ila nau'in akhor kana warna anu sejen bihasabi kuli waktin kalawan ngitung sakabeh waktu litazida karena supaya tambah naon lazatuha kalezatan atawa kangeunahanna itu nafsu wa ta'azuma jeung agung bil ladzati kungeunah naon rogbatuha resepna itu nafsu wa taduma jeung langgeng bidawa mirogbati ku sabab langgengna resep naon muwadzobatuha ngalanggengkeunana itu nafsu. Falidzalika mangka karena itu litazida tuksamu dibagi naon al-awrodu pirang-pirang wirid kismatan mukhtalifatan kana bagian anu beda-beda. Wa dzikru jeung ari dzikir wal fikru jeung tafakur yan bagi eta penting itu kulu dzikir wa tafakur ayastagriko tegesna meakeun itu dzikir jeung tafakur jami al auqati kana sakabehna pirang-pirang waktu au aksaroha atawa kana panglobana itu auqat fa inna nafsa dasanya na ari diri ma'ilatun etate anu condong bitob iha kana diu kana di bitob iha kana watakna itu nafsu ila mala di dunia natepan kana pirang-pirang kangeunahan dunia. Kola perantos ngadawu salimam bul ghazali imam al ghazali fil ihya idina kitab al ihya. Faman mangka sahaja makna aroda anu ngamaksud itu man ayad hula kana yen asup itu man al jannata kana surga biogoyri hisabin kalawan tanpa ya hisaban pal yastagrik mangka supaya meakun itu man jami'a awkotihi kana sakabeh pirang-pirang waktuna itu man bito'ati kana to'at. Wa manjing sajal mana arodanu ngamaksud itu man antar jiha kana yen ngunggulan naon kafatu hasanatihi wadah atanapi nya wadah kapah teh piring tawa wadah pirang-pirang kahadean anak man wataskola jeung berat naon mawazinu khairatihi pirang-pirang timbangan kaalusan anak man Baliastau'ib mangka kudu ngawalatraan atawa nyurambahan itu siman fito'ati dina to'at aksaro awkotihi kana kaseseeran pirang-pirang waktu na itu man. Fa'in khalatu mangka lamun nyampurkeun itu man amalan kana amal solihan anu soleh wa akhoro jeung kana anu sejen sayian kana anu goreng fa amruhu mangkari urusanana itu man eta khotorun pikarempaneun walakin roja jeung tetapina ari anu diarep-arep eta ghairu man munqatiin eta anu henteu narima pegat wal afu jeung ari pangampura min karomillahi tina kabageuran Allah muntazorun eta teh anu didago fa asa mangka mudah-mudahan saloh Gusti Allah ay yaghfir moga ngahampura Allah lahu ka itu man bijudihi kalawan kabageuran Allah wa karobihi jeung tegasna kabageuran Allah. Cekap heula kantun bait ka 65. Wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.